Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'al ulumi wal hikam, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad, sayati zamanun ala ummati la yabqa minal islami illa ismu wa la yabqa minal qur'ani illa rasmu wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa bihim ta'ud. Al mukarramun wal muhtaramun, numulia nu dipihormat kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para kasepuhan, tokoh masyarakat nu sami hadir dina dinten ieu. Bil khusus guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sadayana nu aya di wilayah Batu Belah, kecamatan Desa Sukajadi, Kecamatan Karajilan. Hapunten teu disebatan hiji-hijina, mudah-mudahan kemirangan rasa hormat sareng taati pripados kasadayana. Utamina pisan urang sami-sami doakeun heula mudah-mudahan guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sing ditarapi-tapi panjang yuswana Allah Subhanahu wa taala. Tambih kabarokahan sareng kamuliaan salamina di dunia dugikeun ka akhirat, amin. Ya ibu-ibu ngabaret tembay ya kita ngaminan cari cimbay. Kunaon ibu ngabarluang bae ningali kumisna ta kumaha? Aminan ngadoakeun ulama, ciri cinta ka ulama aminan sing tarik. Mudah-mudahan guru-guru urang sing diparanjangkeun umurna ka ciri amin kapaksa mah ngagorokna beda. Naon nu dicita-citakeun kumarantenanana sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Ketua DKM Baitul Muttaqin nu dipihormat aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, dan Ibu Camat, tos nyampaikan sambutan ka urang sadayana, mudah-mudahan marantenanana sing dibarokahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Terutami segenap para panitia penyelenggara peringatan Tahun Baru Islam dan seluruh lapisan jajaran masyarakat Batu Belah beserta para donatur yang telah menyisihkan sebagian hartanya diinfakkan untuk membantu terlaksananya acara pengajian di siang ini. Mudah-mudahan naon rupi perjuangan sareng usahana dibalas ku Gusti Allah dengan pahala yang berlipat ganda dari dunia sampai akhirat, amin. Akhirul kiram, pimpinan acara teh hilap kori nutos ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an anu sakitu merduna. Geunaheun teu Bu? Hoyong gaduh putra siga kitu eta we pulung. Hayang-hayang anak dipasantrenkeun henteu. Sok asupkeun anak urang ka pasantren, titipkeun ka ajengan ka kiai supaya jadi ahlul Quran, amin. Ya Rabbal, sebab lu bakal nulungan urang di akhirat di jero kubur keneh Quran mah bakal jadi cahaya.
Sayyidina Ali ngadauhkeun orang yang membaca Al-Quran satu huruf di dalam sholat diberi pahala 100 kahadean. Di luar sholat boga wudu maca Quran, dipegang Qur'ana, dicepeng Qur'ana satu huruf dibalas 50 pahala. Al-mutabadu bitilawati, Quran mah ku dibaca lagi menang ganjaran. Komo lamun urang ngarti kana hartina, kana tafsirna, mengamalkan isi dan kandungannya, apalagi hafal 30 juz. Matak sing sering ngadoa mudah-mudahan anak incu turunan orang sini dijadikan ahli Quran ku Allah. Dan ajarkan Al-Quran karena kurang bisi orang daya waktu atau dikirang mabuh sok pasrahkan ke ahlina. Insya bapak-bapak haji, ibu-ibu hajah, calon haji, calon hajah, calon-calon tamu Allah subhanahu wa ta'ala didoakan kusim kuring orang dia sami hadir sadayana nucan arangkat ibadah haji sing aya panggilan di Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji. Hoyong ibu naik haji pindah ka dieu garep. Hayang-hayang ai daftar henteu. Ieu kos jelema muriang berangkat ka puskesmas diuk bangku di puskesmas ai daftar henteu kalau ket dipanggil moal ku dokter. Tong nyalahkeun dokter da urang can daftar leres. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, dipayun salaku tata kahormatan dina agama urang nu mulia, urang sami-sami muji syukur heula ka Gusti Allah kalian ucapan alhamdulillah. Urang masih dipanjangkan umur, sehat walafiat sehingga bisa menghadiri acara pengajian di siang ini. 2 tahun ke belakang Indonesia dilanda COVID-19, COVID-19. Lu ayeuna geus lebih kana COVID-22. Tapi alhamdulillah sudah sirna dan sudah kembali normal. Mudah-mudahan kapayun sing sarehat panjang umur sadayana. Utak nini sing kahade lamun ngadoa ulah sok para duae. Di gara-gara menang bansos, menang beas jeung duit, nanyakeun ka Pak RT, iya aya beas jeung duit di saha eta cenah mah ti corona. Salamkeun ti imah didoakeun sing panjang umurna cenah. Cepaeh corona atuh doakeun panjang umur mah. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan kumpul ngariungna urang dina dinten ieu sehingga jantenkeun wasilah sareng sababiah turuna rahmat panghampura serta ridha Allah keur urang sadayana. Salawat dan salam semoga tercurah limpahkan kepada baginda alam yang mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad. Jaga kantun ka para kulawargina, para sahabatna sareng urang nu janten umatna sing kenging syafaatul uzma, pertolongan yang agung dari baginda Rasul nanti di yaumil qiyamah. Amin. Hari ini kita sedang memperingati Tahun Baru Islam 1444 Hijriah. Dalam tarikh Islam dijelaskan bahwa umur dunia ini ijtihad para ulama tidak akan lebih dari 1500 tahun setelah Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah. Logika kita sebagai manusia ketika kita akan hitung-hitungan matematik 1500 diambil 1444 tinggal sisa berapa? 56 tahun lagi. Apakah di usia 56 tahun ke depan ini akan dihancurkannya alam semesta oleh Allah? Allahu a'lam. Apakah akan bangkitnya Islam? Allahu a'lam. Yang pasti dalam tarikh Islam ulama berijtihad umur dunia tidak akan lebih dari 1500 tahun setelah Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah. Artinya kita yang hidup di zaman ini hati-hati, harus banyak kehati-hatian. Dekatkan diri kita kepada Allah, perbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Musibah di mana-mana sering berganti terjadi, betul. Dan sejarah Islam hayang asup ka Banten, ka Serang, ka Bogor teh baheula hese. Perjuangan para aulia Allah, perjuangan para ulama sampai yang namanya Ki Gendeng Tapa, bapak daripada Subang Larang mendatangkan ulama besar ke Tatar Sunda. Siapa? Syekh Hasanuddin. Bukan Syekh Hasanuddin Kesultanan Banten, Pak, tapi Syekh Hasanuddin anu kadir disebut Syekh Kuro di Karawang. Kemudian mendatangkan lagi Syekh Zatul Kahfi yang disebut Syekh Nurjati di Cirebon. Diminta oleh Ki Gendeng Tapa untuk masuk Islam ke Tatar Sunda. Banten belum Islam waktu itu, Bogor belum Islam. Bahkan di Bogor ada kerajaan besar yang namanya Pajajaran. Ibu wauh teh ka Prabu Siliwangi. Besok nonton sinetron apaleun, Pak? Prabu Siliwangi, Prabu Kian Santan.
Di Bogor aya kerajaan besar ngaranna Pajajaran. Sebelum Prabu Siliwangi menjadi raja di Bogor, pernah ngarajaan di Galuh di Kawali. Karena lahirna di Ciamis di Kawali tahun 1400 hiji. Ngaranna Jayadewata bin Prabu Niskala Dewa bin Prabu Niskala Wastu Kencana kadituna bin Beling Prabu Linggabuana disebut Prabu Wangi. Disebut ngaran Siliwangi teh nyokot ngaran Uyut. Kemudian dinikahkan jeung anak mamangna di Bogor. Di Bogor ada kerajaan sebelum Pajajaran baheula kerajaan Pakuan. Matak aya Universitas Pakuan bari Bogor. Rajana ngaranna Prabu Susuk Tunggal, boga anak Kentrik Manik. Ditikahkeun jeung Jadewata jeung Prabu Siliwangi boga anak Surawisesa, Surasowan sareng Surawati. Surawisesa eta menjadi Siliwangi II. Surasowan pernah jadi Adipati Banten baheula. Pindah ke Bogor jadi Raja Pajajaran. Diijikeun dua kerajaan Galuh jeung Pakuan disebut teh Galuh Pakuan. Ngan agamana Prabu Siliwangi harita lain Islam Pak, Hindu. Mengajarkan ajaran Hindu. Islam mereka asup ke Bogor teh hese. Karena termasuk Banten, termasuk Cirebon sampai ke Kuningan, sampai ke Majalengka, Cianjur, Sukabumi, itu di bawah Pajajaran Pak. Maka hayang benang heula bongkotna ieu Pajajaran, hayang benang heula supaya Islam asup hese. Dan harita dengan izin Allah Ki Gendeng Tapa boga anak awewe ngaranna Subang Larang. Asli ngaranna Nyi Kubang Kancana Ningrum, disebut Subang Larang. Ketika wae ku Prabu Siliwangi ngecek Gendeng Tapa, anak kula moal ditikahkeun jeung luar Islam. Kemun hayang nikah jeung Subang Larang kudu Islam heula. Prabu Siliwangi mengucapkan 2 kalimat syahadat dari Tapa asup Islam. Boga anak 3, Walang Sungsang, Rara Santang jeung Raja Sangara. Walang Sungsang dicokot ku akina, dibawa ke Cirebon. Di Cirebon dibere padepokan nyeun kerajaan Caruban, waina jadi Cirebon. Menang gelar Pangeran Cakrabuana. Adina Rara Santang ditikah ku Raja Mesir boga anak 2, Sarif Hidayatullah sareng Sarif Nurullah. Sarif Hidayatullah geus pasantren ilmu ngeseueur ti ditu ti dieu Mekah, Madinah, Mesir, Irak, Iran, tahwih ka Jawa. Kemudian bersandar kapalnya di mana? Di pelabuhan Muara Jati. Tidinya akhirnya ke Cirebon, merokobahna di Gunung Jati, we menang gelar Sunan Gunung Jati. Makanya gelar Sunan Gunung Jati teh teu ujung-ujung. Abdi disebut Ki Pedung, beda sok ceramah nabuhan Pedung. Di Pasar Kemis ceramah jeung bacamat sugan teh cenah pangersa disebut Ki Pedung, awakna segede Pedung. Datang ka ditu tuh ka daerah Jampang Surade ibu-ibu, Pak Ustad disebut Ki Pedung sugan abdi sok mamawa Pedung atuh cetebu kira-kira we ceramah mamawa Pedung. Aya deui di Waliullah nu disebut Sunan Kalijaga. Ngaranna Raden Said, na guru ka Sunan Bonang diijazahkan satu doa, Allahumma ij'alni sabura waj'alni syakura waj'al fi'ni saghira wa fi a'yunin nasi kabira. Qabil tubah cek Raden Said. Dibawa ka sisi wahangan, ditek Raden Said ditancapkeun sisi wahangan. Diuk dari dinya, baca ta doa. Sanungtung kaula can balik deui ka ieu tempat, dia ulah wani ngeser ti dinya. Siapa laksanakan. Menguji keistiqomahan dan kesetiaan seorang murid. Calik Raden Said didinya. Sunan Bonang wih dekadinya awakna geus lukutan. Bisa dibayangkan manusia sampai lukutan awakna di sisi wahangan kira-kira sabaraha tahun calikna. Muraqabahna ka Allah. Cek urang Bogor matapa, matak disebut teh Sunan Kalijaga. Nagi loba nunurutan di Bogor di Serangan tibalik Sunan Jaga Kali. Karya jagal jejer sisi wahangan mancing. Raden Said batu wiridan zikir ieu mah ngudud bari ngopi eta bedana. Jamaah yang dimuliakan Allah, adikna Sarif Hidayatullah, Sarif Nurullah ulaheun balik ka Jawa. Dia mah ngacicing di dia di Mesir. Bisi kula daya umur ya kerajaan sarua neruskeun, akhirna umur 18 tahun Sarif Nurullah diangkat jadi raja di Mesir. Sarif Hidayatullah gaduh putra Kesultanan Banten Syekh Hasanuddin. Gaduh putra Syekh Maulana Yusuf berangkat ke Bogor ka Aki ka Uyut. Ka Prabu Siliwangi rek negosiasi, bah aya Abah Iraha rek maca 2 kalimat syahadat deui anak icu abang geus Islam kabeh. Cek Prabu Siliwangi balik jaga ditu kula can hayang asup Islam. Akhirna malah eta Prabu Siliwangi rek nyerang Pak ka Banten, rek nyerang ka Cirebon.
Ceki Jagabaya penasihat kerajaan ulah Kangjeng bahaya lamun Kangjeng nyerang ke Cirebon ka Banten ieu ngaran Kangjeng saumur-umur bakal goreng di masyarakat. Akhirnya Prabu Siliwangi moksa mengundurkan diri ngerubah wujud jadi harimau. Didinya tahta kerajaan diturunkan ke Mahaputrana Prabu Surawisesa. Dapikeun kanu kaopat Prabu Putri Sakti. Didinya kehancuran Pajajaran kemudian direbut ku Raden Sunan Gunung Jati atanapi Sesar Bedatullah sareng Syekh Hasanuddin di Banten. Jadi peperangan di Bogor. Namun ibu bapak pernah ke Bogor samemeh wahangan Ciliwung didinya aya ngaran Pagentongan. Lewat Pagentongan seketik ada Yonif 315 Pak. Itu perumahan TNI ujung-ujung di dieu tempat Yonif eta. Aya sejarahna baheula urut perang Banten jeung Bogor. Syekh Hasanuddin ke Bogor berangkat diserang di Pajajaran, terjadi peperangan di Pajajaran, di Siliwangi belah wetan dan Ciliwung. Syekh Hasanuddin jeung Syekh Mal Yusuf dibelah kulonan Ciliwung. Perangna baheula make panah, make tumbak, make pedang, can make senjata api siga ayeuna. Nu teh wetan manah ka kulon, nu ti kulon manah ka wetan, nu teh wetan teu nepi ka kulon, nu ti kulon teu nepi ka wetan. Akhirna panah ngararu di luhur. Raragragan kahanap matak di sisi wahangan di Bogor ayeuna wahangan Ciliwung di sisina aya ngaran Lembur Panaragan eta teh urut panah raragragan. 40 prajurit Siliwangi nu terlatih laluhur ilmu nekat nyebrang wahangan halaliber rek newak Syekh Hasanuddin jeung Syekh Mal Yusuf. Wali dilawan kebrang ku Syekh Hasanuddin lumpuh 40 prajurit Siliwangi. Dibawa ke Serang, dipenjara di Kesultanan Banten. Selesai di penjara, cek Syekh Mal Yusuf masa tahanan dia nggak beres. Dia rek balik ke Pajajaran, ke Bogor, tarik cicing di Kesultanan Banten. Namun rek balik ke Bogor, dia akan balik ke itu. Namun rek cicing di Pajajari, Kesultanan Banten, di Kesultanan Banten, eueuh nu luar Islam, kabeh Islam. Tapi kula moal maksa anjeun asup Islam. 40 prajurit Siliwangi, nu Putri Sakti, nu laluhur ilmu, sanggeus di penjara, embungeun balik ka Pajajaran. Kula hayang cicing di Kesultanan Banten bae. Ngan kula moal asup Islam sebab kula geus boga agama. Naon agama dia? Agama kula Sunda wiwitan. Saya nabi dia, nabi kula, nabi Adam, lain nabi Muhammad, nabi kula mah. Akhirnya diberi tempat di mana di Kanekes, daerah Ciboleger naik 17 kilo ka luhur. Jadi orang Baduy. Betapa Baduy 40 orang di luhur teh eta urut prajurit Siliwangi leluhur ilmu pernah dipenjara ku Syekh Mal Yusuf. Dan ayeuna alhamdulillah jalan ka ditu ti mulai Ciminyak, Cisimot, Ciboleger, Gunung Kancana, Hariang sampaikeun ka Cibeo, jalanna geus sararae Pak. Tos lebar geus di aspal geus di beton. Urang Baduy ningali jalan di aspal ningali mobil laliwatan nanyakeun ka Jaro ka lurah. Jaro itu dihandap naon sing lorong. Eta wahon ngaranna, wahon nyebutna. Menang cenah kula tumpak wahon atuh menang dia. Lempang dia kasih jalan dari itu ke wahon liwat tunjuk ku dia. Wahon eureun nia dae kadinya. Urang Baduy nangtung sisi jalan begat mobil pas truk liwat mawa keusik dirinya dipegat langsung ditunjuk eureun dia. Ai supir ngangkatkeun leungeun digitukeun maksud supir teu narima penumpang. Urang Baduy salah ngahartikeunana oh kula teu menang sorangan cenah kudu limaan cenah ya. Naik deh kalau ka ditu bebe jadi ka Jaro Jaro cenah kula teu menang sorangan kieu teh cenah kudu limaan cek Jaro neangan dia batur opat deui akhirna nangtung sisi jalan limaan teu dila truk liwat ditunjuk ku lima-limana eureun dia ai supir nunjuk ka tukang nunjuk ka handap maksud supir ieu keusik rek diturunkeun ge di dieu cing cari leukah handap pedah nyala leker teu make sendal oh urang mah teu menang tumpak wahon pedah teu make sendal tak nyala leker we nepi ka orang Baduy mah. Teta teh dulur urang Pak baheula. Islam hayang asup ka Tatar Sunda teh hese. Depikeun ka Prabu Kian Santang nu ngaran Raja Sangara titah berangkat ke Cirebon ku bapana ku Prabu Siliwangi. Berangkat dia ke Cirebon, pejakeun ka Sari Bidatullah. Sing tunduk ka Pajajaran, tong ngalawan ka Aki. Cek Sari Bidatullah daya urusan kula beda agama, beda keyakinan. Jadinya walang sungsang, kemudian lanjut nanti Prabu Kian Santang kalahkah jijing di Cirebon. Aliman balik deui sehingga Subang Larang oge mengungsikan diri ke Banten harita. Naon sebabna di Pajajaran geus menganut deui ilmu hindukna Prabu Siliwangi kaluar deui tina agama Islam. Jemaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, ieu perjuangan para ulama, perjuangan para wali menyebarkan Islam di tanah Jawa termasuk di Jawa Barat. Nu ayeuna urang mah geus tinggal menikmatina masjid geus bararagus leres
baheula yang ningali masjid siga Baitul Muttaqin di mana teh apa tihang make awi luhur make hateup gigir make bilik harap lagi palupuh awi menang melahan sakalina sholat aki-aki meureun beres wudu kokolor nyampai naka stop pas diuk di antara dua sujud palupuh didiukan ku jelema loba ngareket muka geus abah geus laer meureun nyopor sikina hiji ka handap imam hudang Allahu Akbar abah telat hudang palupuh rapat manten aing kajepet balik sholat bani remai cai mata cek si mak abah sia balik sholat kunaon jadi cerik aing kajepet kumaha cek si abah cek si mak atuh geus abah isukan mah pereh heula we sholatna kumaha cek si abah salah sia nitah pereh sholat ka aing masih modar di musholah lillahi taala sampai ada bahasa seperti itu kenapa ada ruhul ibadah dalam hatinya. Karena Indonesia dijajah Belanda 350 tahun, Jepang 3 tahun setengah tidak bisa menguasai Indonesia. Di mana? Tina istiqomah ibadah kalau kurang baheula. Tina hasil istiqomah ibadah akhirnya timbul ruhul jihad. Karuhun urang baheula Allah nu belajar perang ke Afghanistan, teu aya nu belajar perang ke Irak, teu aya nu belajar perang ke Amerika. Tapi mana Pak? Belanda tak bisa menguasai Indonesia. Jepang kocar-kacir. Di mana? Tina istiqomah ibadah ke Allah akhirnya timbul ruhul jihad siap membela agama Allah siap membela NKRI walaupun nyawa taruhannya subhan dan aya sampai kersi gayuna tuh datang waktu sholat yang lebih bedung balik gadengnya di masjid yang bedung sarua khusus ibu-ibu saya minta tepuk tangannya biar meriah ya terima kasih ibu-ibu percis anak TK nah emprah bapak-bapak hadena itu emprah ditabuh bedungnya tadi DKM nanyakan ke Simgori kiai gua disebut ke bedungnya ya we dengekeun kita tak dijawab dapat DKM dia disebut ke bedung teh bedah gitu sok nabah bedung aya baheula kiai rencang simkuring lamun ka mana-mana naik ojek disebut ki ojek banyak gelar kiai teh rupa-rupa beres nabah bedung keleuweung adzan can make sapeker Pak nyieun menara di zaman Rasulullah Nabi membangun Masjid Kuba saat itu dipanggil Bilal bin Rabah ketika datang waktu sholat Bilal kamu naik ke bukit kumandangkan adzan di sana ajak umat untuk melaksanakan sholat keleuweung Bilal adzan Allahu Akbar Allahu Akbar kenahan ieu teh kori di Bogor baheula ke tingkat kanak-kanak tahun 8 hiji pernah milu MTQ di tingkat kabupaten 100 peserta alhamdulillah abdi jadi juara kahiji alhamdulillah tahun sebabna nu 88 datang hiji-hiji acan alhamdulillah jadi juara kahiji berangkat ke masjid can make sapeker Bilal mengumandang adzan di bukit orang tua kita dulu naik ke menara adzan lagi sambil muter ayyalas shalah kemana-mana jamaah mulai masuk ke musola aki-aki dararatang bapak-bapak karuhan bari telepas bambu runcing dina pananganana kenapa sieun kapangih jeung Belanda sieun kapangih jeung Jepang di tengah jalan teu saeutik umat Islam keur salat dibantai ku Belanda teu saeutik di tengah jalan si galoler jenazah jeung mayat nu rek ngalaksanakeun ibadah dibantai di tengah jalan ku Belanda jeung ku Jepang
Makanya muadzin selain daripada mengumandangkan azan di atas, sekaligus memantau keadaan Pak. Bisi umat keur salat diserang ku Belanda. Pas rek hayya ala sholah kadua, etan muadzin di luhur ningali di kejauhan Belanda geus maroa senjata rek nyerang nu salat. Ceuk muadzin aing kumaha ngabejan nu dihanap dia. Akhirna rek hayya ala sholah kapaksa diganti heula. Ayya Belanda. Bubar di salat teh jadi. Tapi baliknya lain ka imah. Di sisi ruyuk beres wudu ngamparkeun daun cau salat. Di sisi wahangan beres wudu neangan batu demprak salat, meninggalkan salat, istiqamah ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Kata cek Imam Ghazali, yang susah itu mengistiqomahkan kebaikan. La khaira fi khairin la yadum bal syarrun la yadum. Khairun min khairin la yadum. Artinya kebaikan yang tidak diistiqomahkan akan kalah dengan kejelekan yang tidak diistiqomahkan. Maka ketika kita melaksanakan satu kebaikan walaupun sekecil apapun, istiqomahkan, insya Allah itu akan jadi pahala yang besar buat kita. Amin ya Rabbal. Termasuk ibu punya tugas dawamul haya min zaujiha. Ibu harus mengistiqomahkan sifat malu di hadapan suami. Era kasalaki teh ulah keranyar panganten wungkul, baheula mah nyebut lagi papa kasalaki salaki nemalanana mama. Lamun papih mamih, lamun apih amih, lamun emih bihun. Brosot ya anak hiji mulai ada culangung kasalaki nyebut lagi bapak sia, salaki ka pamajikan jadi emas sia. Lebah malam minggu mah salaki balik usaha teu mawa duit isuk-isuk leumpang hareupeun pamajikan. Kumaha cek pamajikan? Mereka mana roromeheun. Cek salakina gacai buhangser. Awas hati-hati, ini bibit penyakit. Islam ini agama yang sangat indah. Ajarannya sering kali jaga, tak ijo royo-royo, dan sengguh pengantin anyar. Ajaran Islam itu seperti padi yang baru tumbuh, bagaikan pengantin baru. Lihat Pak Bu, padi yang baru tumbuh, hamparan padi yang hijau yang baru tumbuh, indah dipandang mata, sejuk ke hati. Betul. Bagaikan pengantin baru. Tingali pengantin baru, jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli pisitan paling enak pengantin baru. Masuk kamar cubit-cubitan, diciwit ku salaki nepi ka genteng rek ketihan teu ngambek. Kalakah cacadelan aa ubit agi, ciwit deui meni ubit agi. Salakina ngahulang dikon cacadelan kieu pamajikan aing. Salaki meuli rokok ka warung, balik ti warung bareng pamajikan, langsung gogorowokan aa anak aeti, ka mana wae sih meni anak aeti. Keranyar pan kitu. Isin gue salaki meni cacadelan, salakina nemalan lah temalan gue etel oko, meser rokok meni etel oko. Salaki hareudang Pak balik di warung kancing lalesotan dibukaan pamajikan ngagorowok anjing encot. Naon anjing encot neng horeng kancing lesot. Salakina atuh sakalian lah neng naacun amak, naon kang naacun amak rek na kasur rek na samak. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Malam Jumaah urang sok yasinan ti baheula ti leuletik diajar ku kolot urang ku guru urang beres. Beres salat maghrib muka Al-Qur'an baca surah Yasin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim. Saya Yasinan aya keneh waktu maca shalawat nariyah. Bapak-bapak di masjid marhaba meme salat Isya. Betul. Dari salat Isya karak bubar wih ka masing-masing rompokna. Ya masalaki meuli TV 48 in berwarna teuneun tengah imah. Ibu beres salat maghrib di kamar baca surah Yasin. Yasin. Anakna gegedor. Ma kian santang mulai ma. Shadaqallahul azim. Kanak Yasin wungkul shadaqallah. Pindah ke hareupeun TV nongkrong nonton sinetron si Andin Dararatan. Akhirnya subuh kerek tas sudang salaki gigireun
diudangkan salaki Pak udang subuh tuh beduk di masjid. Oh beduk mah di masjid. Semut ngajawab mata peureng udah mantep. Imam kadenge takbir da make sapeker Allahu Akbar. Korowok pamajikan di kamar mandi. Pak gerah udang tuh geus mulai salatna tinggalin gerage. Sukan gaya kene. Orang kalau tipis iman begitu Pak selalu cari alasan malas ibadah. Nauzubillah min. Ini yang boleh sutu bubar jamaah di masjid salaki anger kerek keneh wae. Keheul pamajikan ka salaki. Beres make mau kena nyokot sajadah diamparkeun hareupeun salaki nu keur kerek. Niatna meni kencang usalli ala hadzal mayyit. Lupa salakina hari dakena aing salatkeun ku pamajikan cenah. Maka mari yang pertama hikmah memperingati tahun baru Islam, mudah-mudahan Allah tumbuhkan kembali semangat kita untuk melaksanakan perintah Islam. Amin. Termasuk baca Al-Quran. Dikhawatirkan oleh Nabi, kata Nabi, la yabqa minal Qur'ani illa rasmuh. Al-Quran nanti hanya akan ada tinggal tulisannya saja Pak. Kitabnya ada, tulisannya ada, umatnya mayoritas, tapi mereka sudah lupa dengan Al-Quran. Sekarang waktunya, mari kita perhatikan Pak. Ibu lihat anak kita, cucu kita, lihat di tangan kita lebih banyak pegang Al-Quran atau pegang HP? Jawab, Al-Quran atau HP? Nah ini yang disampaikan Rasulullah terjadi hari ini, zaman ini. Umat sudah banyak meninggalkan Al-Quran. Padahal kata Nabi, Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Baca oleh kalian Al-Quran karena Al-Quran bakal nyafatan orang ke di yaumil qiyamah. Amin. Ya Rabbal, bulan puasa di orang Makarak ramai nu maraca Quran keras. Handphone silakan, kita ada keperluan masing-masing. Sisihkan waktu untuk membaca dan memegang Al-Quran, itu akan jadi saksian di yaumil qiyamah. Tangan kita akan bicara, ya Allah, saya dulu waktu hidup di dunia pernah dipegangkan Al-Quran. Lidah kita akan bicara, walaupun al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mulut dikunci, tangan bicara, kaki jadi saksi di hadapan Allah. Semua yang kita baca, semua yang kita pegang, kalau itu kalam Allah, akan jadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allah kasih kita pahala, alhamdulillah. Bahkan di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi sampai hari ini umat baca Quran setiap waktu, tidak pernah berhenti. Bukan hanya selesai sholat, sebelum sholat nyambung sampai masuk waktu sholat lagi. Subhanallah. Makanya Pak punten Bu, taraweh di ditu mah sampai sapeuting teh 4 jam. Geuning lila amat, emang sabaraha rakaat, 100 rakaat? Bukan. Sama dengan di kita 20 rakaat, 10 kali uluk salam. Hanya bedanya di sana satu malam imam diharuskan menghotamkan 1 juz Al-Quran. Sapeting sajuz 30 penting 30 juz khotam Al-Quran dibaca dalam surah taraweh 4 jam taraweh lagi. Makanya Ramadan nu hareup dia bakal datang hayangnya ho ya Pak DKM nu imaman taraweh Ramadan di Baitul Muttaqin sapeting tinggal digier teh. Kemudian salaki jima jeung pamajikan komo lamun malam Jumaah menang ganjaran sarua jeung maehan Yahudi 70 Yahudi. Gede teu pahalana. Kemudian ngahaja-hajakeun urang hayang maehan Yahudi perang. Berangkat ke Palestina lawan Israel. Betul perang kan itu geus malam Jumaah salaki balik di masjid tawaran ku ibu, "Pak, rek maehan Yahudi moal." Gitu. Cek salakina, "Hayu mah siap, setar jam 10 cek anakna, bapak aing rek perang." Rek jihad ngelawan Israel. Jungkal 70 Yahudi para rae. Memes subuh salakina kokoreh deui mah nyekekan Yahudi deui yuk. Cek pamajikan mikir bapak sia tadi can dikubur kabeh. 70 atuh Yahudinya banyak pahala, alhamdulillah. Ibu mabawa cai tos di gelasan, tos di pisinan, make tutup prek nyuguhan salaki balik gawe, anak ningalikeun. Ketika ibu sedang tidak ada, ibu sedang ngaji, ibu sedang pergi ke pasar atau kemanapun, anak geus biasa ningali kalakuan indung model kitu. Datang bapakna balik di sawah, balik di pasar, balik di mana di kantor, anak numpang bawakeun. Di mana hasil mere contoh hade kalau jadi anak. Ada anak bertanya pada ayahnya, tipe ting budak nanyakeun, "Pak, ai salat subuh kos kumaha, Pak?"
Bapak jawab salat subuh itu 2 rakaat seperti ini, seperti ini, seperti ini. Ai subuh teh salat. Cek bapak kumaha? Sudah malam, mari tidur dulu. Sare yang bapakna ke subuh diudahkeun ku bapak. Rep tibra, bapak belum jawab pertanyaan anak yang nanyakan salat subuh. Pas meme subuh kadang nu tarhim di masjid. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin ya Rasulullah. Kasep budak digandong ku bapak dibawa ke masjid, datang ke masjid budak tinggal wuduan, beres diajar wudu, pakaikan samping, pakaikan kopiahna, pakaikan bajuna, asup ke pangimbaran imam. Bapak tukang imam, anak nangtung dikirim bapak. Cek imam Allahu Akbar, bapak takbir Allahu Akbar. Eta budak bari nunutan ningalikeun bapana Allahu Akbar. Ruku i'tidal sujud cepat salam selesai zikir berdoa. Anak digandong dari dibawa balik ke imah, datang ke imah, bapak baru jawab pertanyaan anak yang tadi malam menanyakan sholat subuh. Kumacek bapak, kasep nuker penting ditaroskan ku anjeun sholat subuh teh dia dilaksanakan ku urang. Itu dakwahnya pilhal, langsung mencontohkan di hadapan anak kita. Alhamdulillah. Cuma anak tileutik teu apalkan sholat acan diantep ku kolot sakadaekna. Pergaulan kemana-mana budak tak apal sholat geus gede menangkan pamajikan santri anak haji pinter ngaji nya beunghar nya bager nya pahedol kabeh aya di dinya. Alhamdulillah dasar rek menang hidayah ti Gusti Allah berenang geus beres nikah teh nanyakeun ka pamajikanana neng cenah akang era amat lamun teu sholat teu diomongkeun sok sen ka bawa goreng ieu keluarga di dieu akang hayang sholat cuk pamajikanna alhamdulillah Gusti salat di abdi rek sholat dibere ilmu ku pamajikanana instan singkat padat, teu diajarkeun rukun salat heula, teu diajarkeun fardu wudu heula, langsung nu penting daekeun salat heula ke sambil berjalan ceu pamajikanna. Lain cenah akang kudu kumaha ke cenah neng di masjid, tenang Kang. Ibarat naik mobil urang teh penumpang, aya supirna. Tanu nangtung di hareup di saurang eta supir ngaranna imam. Pokona imam mengucapkan Allahu Akbar, akang ngucapkeun Allahu Akbar, imam ruku akang milu ruku, imam dongko akang milu dongko, imam nyungkruk akang milu nyungkruk. Disebutkan ruku sujudna bisi teu apaleun. Lamun imam ucapkeun assalamualaikum, akang ge ucapkeun assalamualaikum. Imam keluar ti masjid, geus akang ge keluar ti masjid. Sakitu neng salat teh sakitu kituna Kang. Datang ka masjid keur qomat Allahu Akbar Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Asup imam ka pangimbaran ditunjuk ti luar keneh, masalah ieu ngaran Mang Imam. Nangtung pas tukangan imam, cek pamajikanna tuturkeun imam. Batur ke kanan ke kiri mainan pas lempangan imam cek imam Allahu Akbar ngangkatkeun dengan Allahu Akbar kumaha cek hatena cetek paling babari salatnya sudah aing hararese dauk ieu mah ti paheula aing salat imam mulai maca Fatihah da salat maghrib kencang babacaanana Bismillahirrahmanirrahim. Ainu sejen maca doa iftitah bari laun aya mah celengkeung sorangan nuturkeun imam maca bismillah kencang. Da ceuk pamajikanna tuturkeun imam sakitu-kituna. Bismillahirrahmanirrahim. Imam can ngadengeun nu gigireunana bari nunjuk kenceng amat maca bismillahna. Nu bieu ngomong ditunjuk ku babaturanana he sia salat teu meunang ngomong oge. Nabi yang ngomong ditunjuk kudu belah ditu eta sia ngomong. Nu hiji bari sidakep di juru hadena aing mah teu ngomong. Ngomong kabeh ayeuna. Imam neruskeun bacaan alhamdulillahirabbil alamin. Anger da ditanduturkeun imam main ge sarua alhamdulillahirabbil alamin. Imam karek ngadenge cek imam keke ieu kenceng amat di tukang ge. Imam introspeksi diri cek imam ka hade aing salah. Balik deui maca alhamdulillah meuni laun bari dirarasa ku imam alhamdulillahirabbil alamin nu tukang sarua meuni laun alhamdulillahirabbil alamin imam mulai robah hatena cek imam ieu mah ngaledek saka aing panasaran imam sakali deui macana bari ngagorowok alhamdulillahirabbil alamin
di tukang mani sarua alhamdulillahirabbil alamin. Imam tadinya ngadep ka kiblat, balik kanan yang ngadep ka timur. Imam ditunjuk ke Imam Aisyah rek salat apa rek lalagaan. Nunjuk deui ka Imam Aisyah rek salat apa rek lalagaan. Da ceuk pamajikanna tuturkeun eta imam nabikeun kan naroskeun ka jamaah nu sejen panasaran Kang cenah punten hoyong naros ieu jelema gelo lain. Manehna nanya ka nu sabelah bari nunjuk ka imam ieu jelema gelo lain cenah. Imam di imah keur loba masalah datang ka masjid asa diledek ku jelema gelo. Teu anta parah ku imam beletak ditampiling nampiling deui ka imam. Disepak-nyepak deui diciduhan-nyiduhan deui. Uleg di jero masjid teu bisa dipisahkeun. Nempu pantau masjid molongo cek imam aing kudu ngelehan. Imam lompat keluar ti masjid. Cek pamajikana, Kang, lamun imam keluar ti masjid geus akang keluar ti masjid. Mudag-mudag imam keluar ti masjid. Imam lompat main hage lompat, imam nagok main hage nagok, imam nyumput main hage nyumput. Imam rek balik ka imam manggih tanjakan cek imam aing sial amat poe ieu. Geus capek kieu aing lompat bodoh teuing cek imam digebukan aing. Imam diuk ditanyakan, gek teh jelema diuk kikireun imam. Cek Imam Aisyah naonan, mana ngomong deui ka Imam Aisyah naonan, Allahu Akbar. Contohkan akhlak yang baik yang mulia kepada anak kita. Insya kita ini orang tua figur, Bu. Contoh untuk anak-anak kita. Aya bahasa buah ragrag moal jauh tina tangkal, betul. Apa yang orang tuanya lakukan pasti di anak akan ada tabiat yang mengikuti orang tuanya. Makanya perbaiki akhlak kita. Mudah-mudahan semakin hari semakin baik, semakin dekat dengan rahmat Allah, dengan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Yang ketiga kata Nabi, wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda. Perjuangan agama, perjuangan Nabi, perjuangan para sahabat, perjuangan para aulia Allah, perjuangan para ulama sehingga diwariskan oleh Nabi kepada para ulama sampai Nabi contohkan bangun masjid dulu. Nabi hijrah di Mekah ke Madinah langsung ngebangun Masjid Quba di Madinah. Makanya keutamaan Masjid Quba, siapa orang yang melaksanakan sholat sunnah 2 rakaat di Masjid Quba itu mendapatkan pahala sama dengan sekali melaksanakan ibadah umrah. Alhamdulillah. Nu berangkat umrah na langsung ke Madinah, itu langsung ke Mekah. Di Madinah can ngalaksanakan umrah tapi geus meunang pahala umrah karena kita sholat 2 rakaat di Masjid Quba. Apalagi di Mekah, datang ke Mekah di Masjidil Haram, sekali sholat di Masjidil Haram sarua jeung 100.000 kali sholat di Baitul Muttaqin. Di Madinah sarua jeung 1.000 kali sholat di Baitul Muttaqin. Makanya kamari anu balik ibadah haji nepi ka ayeuna embungeun sholat deui. Tetanggana Kang Haji kun balik ibadah haji jadi tara ka masjid, jadi tara sholat. Aing di Mekah baraha sabulan, di Madinah aing 9 poe, tapi balik 42 poe. Di Mekah aing sabaraha kali sholat, cek kiai sakali sholat di Masjidil Haram 100.000 kali sholat di masjid urang. Badak aing nepi ka maot teu kudu sholat deui. Kita Haji Muhyiddin gitu. Ya Allah ya Karim subhanallah, kita bangga lihat masjid di mana-mana ala lagreng, betul. Ya Masjid Baitul Muttaqin tinggal ibu. Bapak jamaah yang dimuliakan Allah, perjuangan masyarakat Batu Belah ini mudah-mudahan ia masjid sih jadi jambatan, jadi kendaraan untuk melewati Shiratal Mustaqim nanti di akhirat. Man bana masjidan fid dunya, kata Nabi, banallahu baitan fil jannah. Orang yang membangun masjid di dunia akan Allah bangunkan istana di surga Allah nanti di akhirat. Makanya orang Arab di itu sudah jadi prinsip keluarga, Pak. Satu keluarga misalnya salaki pamajikan boga anak 3 jadi 5, bapakna indungna jeung anak 3 jadi 5. Itu ditargetkan selama hidup harus bisa membangun 5 masjid. Tidak hasil usahanya dikumpulkan, ini untuk makan, ini untuk bangun masjid, ini hasil usaha, ini hasil bisnis, ini hasil segala macam, asup kadinya lu bersih. Terus bisa ngabangun 5 masjid, target satu masjid misal 200 juta, berarti 5 masjid 1 miliar dimasukkan ke orang-orang yang biasa menyampaikan untuk ke negara-negara yang lain untuk membangun masjid, kakarak dititipkan, ada akadnya. Kenapa sampai seperti itu? Orang sana ingin punya masing-masing istana di surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia Batu Belah masjid Dagreng, insyaallah kemudian di masjid jadi kendaraan nyut kalbar kal khatib seperti gelak anu nyambar ngaliwat Shiratal Mustaqim gitu. Amin. Di Bogor Pak ya masjid Agreng karena Baitul Faizin. Ieu mah Baitul Muttaqin, itu mah Baitul Faizin.
mana eta masjid di lingkungan Pemda Kabupaten Bogor, lamun rek wudu teu kudu bukakeun keran, teuneun leungeun urang luhur keran cor bijil cai sorangan make alat sensor. Sim kuring pertama kadinya hari tarek wudu culang cileungir mana kerana eueuh. Eta pas dinya teh dibaca teh oh pakai sistem sensor gitu kan salok bijil cor cai keluar. Lamun rek asup ke jero masjid teu kudu bukakeun gernel panto, teu kudu didorong pantona. Yang hareupan panto masjid salok muka sorangan. Dan ayeuna Masjid Baitul Faizin sok dipake transit jamaah haji yang akan berangkat ibadah haji memeh dibawa ka embarkasi sok ditransit ke masjid eta. Ada jamaah yang harus berangkat selesai sholat subuh, abahna meureun kadinya milu nganterkeun incu rek berangkat ibadah haji, beres ngala wudu rek sholat di mana aing cenah rek sholat yang dihadap kantor wungkul cek anakna di luhur bah di lantai 2 lalaki mah abah ti heula ka ditu cek anakna euy ngarek ngala wudu heula abah naik ka luhur ti heula datang ka luhur culak cileuk rehe keneh karek aman nawungkul sorangan. Pas yang hadapan pantos sorolok buka sorangan kaget tumpat deui ka handap. Kadang-kadang abah sia guna make lompatan mani hari was-was kitu aing embung salat di dieu masjid loba curigan. Ai kitu pantona muka sorangan. Saking canggihna di urang mah karak pantona di Madinah mah kubahna buka tutup sendiri. Pagi menjelang siang sudah mulai agak panas nutup. Yuh AC tiap tihang. Sore menjelang malam muka deui di jero masjid katingali langit di luhur. Islam ini kaya, Islam ini mulia. Al-Islam ya'lu wala yu'la alaih. Pang mulyana eueuh deui iwal ti agama Islam ini kaya. Sekarang mau berangkat ibadah haji saja Bogor mah apa? Daftar tunggunya berapa sekarang? 20 tahun. Bogor 20 tahun sudah berapa juta manusia yang daftar ingin ibadah haji? Satu orang berapa? Daftar pertama 25 juta sampai 26 juta. Kalikan jutaan manusia, berapa puluh triliun, berapa ratus triliun dana haji yang dikumpulkan di sana. Hebat Islam ini kaya, hanya yang dikhawatirkan kata Nabi wa masajiduhum amiratun wa hiya qarabun minal huda. Umat nanti akan berlomba nyen masjid pagede-gede pagreng-agreng pabagus-bagus tapi eusina kosong tina hidayah Allah Subhanahu wa taala. Sekalinya penuh yang melaksanakan salat tapi saeutik ditampi amal ibadah salatna. Kenapa? Salatnya tidak pakai ilmu, teu ngaji ka kiai, teu nanya ka ulama, teu taran sanu ngartos, akhirna salatna gawe capek teu kapak. Nauzubillah min. Makana tanyakeun heula ku urang. Da kolot urang mah baheula arik ngangaranan anak teh sok tatanya heula, laras. Pangersa jangan rek ngawaris nami yang kedah saha ngaran anak abdi. Pan ai ku ulama bade bere ngaran Islam, canak cenah tina Asmaul Husna, canak tina ngaran Anbiya Mursalin. Ah abdi mah cenah hayang ngaran bahasa Arab mangga. Tuh kos guru urang sadayana kasepuan urang. Al Mukarram make Haji Khairuddin. Itu teh make bahasa Arab, ai khair teh alus din teh agama. Dia ngaranan anak pakai bahasa Arab, tanya henteu ka kiai. Main ngaranan we ka anak. Saeuh eta ngaranna? Siti Mikropah. Teu nanyakeun ka kiai, pas nanyakeun kiai Mikropah naon? Gayung. Buka anak Siti Gayung atuh. Nu pamajikan ka melotot ka salaki, "Pak, anak urang teh geus 10 poe can di ngaranan." Geus nanyakeun can ka kiai, "Lah atuh mi ala kadang-kadang bapak ge bisa ngaranan mah." Poe naon lahirna? Rebo, jam baraha? Bada asar, cuplak puseurna Jumaah. Geus mi asar rebo Jumaah, sarbo asar rebo. Kasih nama agama insyaallah berkah insya. Fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Lamun rumah sa teu ngarti tanyakeun. Nanya ka ulama, "Pak, saya mau berangkat ibadah haji, saya mau berangkat umroh, bagaimana caranya?" Dia marek berangkat umroh main belesat, boga tetangga kiai meuni teh dicilek-cilek acan. Datang ka Mekah ngadon hulang-hulang. Batur mau cetal biah bari carorik. Oh sing saling seru. Labbaik Allahumma labbaik. Ieu mah sadenge-dengenan nurutan lebay ya Allah. Lebay ya Allah. Tepak ku tatangana ece lain lebay, labai ku aing eta maksudna mah. Ini akibat tidak bertanya. Nauzubillahi min. Jaba ongkosna mahal, berangkat ka ditu butuh waktu yang lama, balik teu meunang hasil. Nauzubillahi min. Ulah waka dina ibadah haji, dina umroh, dina salat, ya masjid pas kadang adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini tuh aja jalan. Mobil motor sing suliwer, cek aki-aki di belah itu seberang jalan rek salat. Ya rame amat gandaran. Irahanya berangai. Lila nungguan rehe mobil pas rehe buru-buru lompat nyebrang jalan rek salat ke masjid. Teu biasa olahraga karak nyebrang kacapean tungkul bari nyekelan tuur mani lila. Pedah tungkul wae ti belah itu budak orang perhatikeun cek budak orang aki-aki tungkul wae ya. Sigana mah balik salat bingungeun rek nyebrang teu disaeun. Buku batur karak beres nyabrang rek salat. Budak orang di dieu aing kudu ibadah tulungan ku aki-aki. Teu tatanya heula serempeng disamperkeun gerewek di bangku disabrangkeun deui. Ya kira-kira aki-aki nganuhunkeun apa ngambek? Molotot paling nyereket ngangkatkeun samping angguran sia goblok aing kudu disabrangkeun deui. Budak mora dipelototan carekan ku aki-aki teu narima. Ieu aki-aki teu tahu diri. Batur mah bah di mana-mana ge ditulungan nganuhunkeun abah mah kalakah ngambek bari melotot. Abah loba masalah lain, masalahna angguran sia goblok. Emang kunaon sawi naon bah? Sia aing karak beres nyabrang rek salat kunaon ku jadi sabrangkeun deui. Karena kapikir ku budak mora yeuh atuh aing salah aing kitu mah bah hampura atuh sabrangkeun deui nya mung aing bisa sorangan. Tujuan rek nulungan aki-aki tapi kalkah nyiksa aki-aki. Di mana salahna? Teu tatanya heul. Maka yuk hadiri pengajian-pengajian yang dilaksanakan oleh guru-guru kita, oleh DKM kita. Mudah-mudahan tina hadir ngaos urang sadayana sing janten amal hade nu meunang pahala ageung di Allah Subhanahu wa taala. Terakhir nu kaopat wa ulama'uhum syarru man tahta adimis sama min indihim takhrujul fitanu wa fihim ta'ud. Akibat umat sudah tidak melaksanakan syariat Islam, syariat Islam sudah ditinggalkan, perintah Islam sudah tidak dilaksanakan lagi, Al-Quran tidak pernah dibaca, boro-boro mempelajari isi dan kandungannya, masjid makin kosong, masjid ditinggalkan, tidak pernah dihadiri lagi, sehingga timbul di saat itu kata Nabi apa? Ulama-ulama yang ada di zaman itu min indihim takhrujul fitan, yang diajarkan, yang dikeluarkan dari mulutnya fitnah dan kesesatan, bukan ajar agama Allah. Wa fihim ta'ud, dan fitnah itu akan Allah kembalikan kepada mereka. Akhirnya fitnah dan adu domba di mana-mana terjadi. Umat jadi bingung. Itu cenah ulama, ya cenah kiai, tapi itu jeung ieu bentrok wae. Aing kudu nuturkeun nu mana? Umat bingung. Di mana? Karena yang diajarkan bukan tuntunan agama Allah. Yang diajarkan bukan Al-Quran. Tapi kalau sudah satu pedoman kita tidak lepas dari Al-Quran dan hadis, insya Allah semua akan ada persamaan. Yang diajarkan kalam Allah, yang diajarkan tafsir Al-Quran, yang diajarkan ilmu-ilmu salafiyah oleh guru kita, yang bersumber semuanya dari sana ya, dari Rasulullah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi. Makanya orang syukur nikmat alhamdulillah di lemur orang masing-masing wilayah orang masih kena orang boga guru, masih boga kiai, masih aya ulama. Doakeun kurang sadayana mudah-mudahan guru-guru orang sepuh-sepuh orang sing diparanjangkeun umurna ku Allah Subhanahu wa taala. Ilmu-ilmu yang beliau akan ajarkan kepada kita mudah-mudahan menjadi ilmu yang barokah, manfaat di dunia wal akhirah. Hirup urang dibarokahkeun di dunia wal akhirah, amin. Panjang umur, sehat walafiat, dikasih rezeki yang banyak dan berkah, sehingga dimautkeun ana husnul khatimah, nyendak iman sareng Islam anu diridhoan ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sasireun sabeujereun sing aya manfaat sing aya barokahna tos pasti selepat sareng salah tidak penyampean pribados hoyong dihampura ku sadana bade ngampura ka abdi bade. Alhamdulillah hadana Allah wa yakum ajmain bila taufiq wal hidayah wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ya dzal jalali wal ikram. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin salatan takunu likulli 'usri yusra wa likulli hammin faraja wa likulli da'in dawa wa likulli saqamin shifa wa 'ala alihi wa barik wa sallim. Allahumma ighfir lana ya Allah dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa syayikhina wa masyayikhina wa asatidina wa muallimina wa li ikhwanina wa li qarabatina wa li azwajina wa li dzurriyyatina wa liman ta'allaqu bina wa liman ahsana ilaina wa dzunuba jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i min wal amwati bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina wa nas'aluka al-'afwa wal 'afiyata wal mu'afata daimata fid dunya wa dunya wal akhirah. Allahumma tawwil umrana wa sahhi ajsadana
waqdi jami hajatina ya Allah min hawaiji dunya wal akhirah birahmatika arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffaru ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.